kaluar tong cicing we di kamar tong hayu wae di besi bujur maneh ngakar mendingan meli roti bakar tempat nadi ci akar nu dagang nama komareta bapak nasi iman karena rebahan itu tidak baik dapat membuat wajah maneh menjadi burik mending gerak usik mantuan si Eri kenyakitan tanpa kesel mending mantuan tetangga daripada maneh ulah abeh eueuh pola walaupun teu digaji hingan cukup ku makasih asalkan sukarela ke bakal menang pahala wae rebahan gerane yang pengalaman tapi tong mau tak kering tapi tong capek teuing tong nepi maneh geuring ke bakal kolot tiap tahun loba barudak sakola nu kaluar di SMA atau di SMK cita-cita nah hayang tulu jadi orang kaya atau cita-cita nah hayang jadi pengusaha teu paduli otak nama si kene boloho nu penting tujuan hayang jiga bob sadino jaba ayeuna loba nu nyapelekeun kuliah pendidikan di ilmu mah hanya dianggap rendah cuma kau penghayal karena ngahayal itu tidak baik dapat membuat otak maneh menjadi pusing nu ajak kalah sih kuliah atau gawe kuliah dah teu boga duit Menggunakan orang